Ya, ucing anu belang teh paeh nya. Nya, hanya ka paeh. Nah, bet paeh. Eta dimandian ku Rinso. Nah, ku Rinso. Kan ibu entos meser sampo khusus ucing. Da paehna mah lain ku Rinso. Kunaon atuh ya? Teu pira dipeureut nepi ka garing. Astagfirullahaladzim, ari aya. Duh, beungah wae ayeuna mah euy. Nya cenah mah euy, boga kabogoh anyar. Iya dong, aku tidak jomblo lagi. Orang mana kabogoh teh, Mang? Masih tetangga keneh? Atuh tetangga mah, orangnya apal. Saha kitu mah? Eta. Pamajikan Mang Daru. Kade anjing. Pamajikan aing. Hai, mana nih? Bos, mana luas wae. Ayo, sarua. Mana yang ngopi paling tuh? Itu bos. Ayo, Bu. Mana? Imah nu paling teh. Itu. Agreng oge. Kumaha aman? Aman, Bos. Heuh. Saksi lagi urang, Bos. Minggu kamari, jelema keluar. Diangkut jeung barang-barangna. Jelema geus pindahan? Enggeus, Bos. Atuh barang geus clear. Clear kabeh, Bos. Ah, rek maling naon ari sia. Ai barang geus eueuh mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuju santai, Wak. Ini ngaya di bumi. Nya keur niis. Ya ye. Keur maca WA adik. Si bungsu, Wak. Ngomong-ngomong, gawe di mana si bungsu ayeuna? Alhamdulillah, si bungsu tuh enak mah jadi TNI. Tugas di Ambon. Oh, gitu. Hebat atuh. Bisa baralila teh balik, Wak. Ayalah 5 tahun mah. Itu pangkatnya geus luhur. Nya bareto keur pertama indit ka Ambon teh sersan hiji. Ya, ayeuna mah kira-kira geus sersan genep lah. Udah ngadenge sersan genep. Mun balak genep mah pernah ngadangu, Wak. Masih mana, Wak? Mancing. Bebenangan teu? Boro-boro. Kalau mana ge laban nyetrum. Hah. Lieur, kebagian mancing ayeuna mah. Geus we atuh, meuli ka pasar. Iya nya. Eh, Wak, kamari lalajo motor GP Mandalika teu? Lalajo atuh ade pisan. Nagara urang teh ayeuna boga sirkuit motor GP. Oh, bener, ngan hanjakal, Wak. Hanjakal kunaon? Hanjakal si Mark Marquez labuh tina motor ditolak ku puskesmas. Nah, heeh, pan si Mark Marquez mah teu boga BPJS. Aduh. Ngerakeun pisan nagara Wakanda. Nagara saha, Wak? Wakanda.